Nah ieu teh agan teh riri waatana pieu teh juragan Bima masih kena jumeneng agan. Mar, si Semar nyangka aing jurig tingali suku aing masih kena napak kena taneuh Mar. Aing hirup Mar. Ieu teh agan teh masih jumeneng aing hirup. Gusti agan Mar. Ieu teh leres aing hirup keneh Mar. Juragan Agung aya anak. Aduh, agan bagja agan, saurna agan teu maot agan. Cek saha aing bae Mar. Gusti nu Agung Jang. Jang. Jang juragan Bima masih kena jumeneng Jang. Jang. Juragan Bima masih jumeneng keneh Jang. Jang. Ganeng. Teu sopan batur teling teh. Coba si koplok. Jang hudang Jang, juragan Bima masih kena jumeneng deuleu Jang. Ya. Gusti nu Agung agan. Ot. Agan bagja agan saura teh agan teu maot agan. Tulus aing boga HP 2 pintu teh. Cek saha aing pae bot. Agan seueur nyaurkeun agan teu maot. Wujrud, ulah, udang ulah. Juragan Ageng masih kena hirup dah ulah, bagja dah ulah. Udang seling teh, geus beurang dah euy. Aduh, agan, wala. Keuleuh teh cerik sia teh aing teh. Sadamulan jadi di situ. Sauna teh agan teh maut agan. Cek saha aing pae ulah. Seueur agar gujrud salalemur er saja jagat agan teh maut. Cik saha? Cik Pak nya jelaskeun Pak. Jelaskeun Pak. Saurna mah agan teh maut teh saur juragan Dorna. Aing cek si Dorna pae. Sumuhun. Cek si guru Dorna. Sumuhun. Saur guru Dorna ya agan. Sajau. Anu Dorna ni agan apal aing menyentuh. Pilih agan teh apa Dorna nu nyanak tasbih nih. Tapi tara salat. So tahu bisa. Ulah kitu ka batur teh tara salat. Buat teuing salatna teh di tempo-tempo ka batur. Manya salat kudu tempo-tempo wae ka batur. Nya. Mungkin teh cara manehna salat disetatuskeun. Jepret dengan anjur rakaat kadua ah. Dina status teh. Yeh. Mereka tinggal soleh. Jadi aing paeh teh cek si guru Dorna. Sumuhun. Sidik aing teh dititah teh ku si guru Dorna. Di piwarang tinggi. Di piwarang naon akan? Masih rokok cicing. Surgan Bima nyentak yang tadi terempon. Oh nyod. Napi kena bohong tilang tadi teh. Sia heureuh ku aing dicejek sia. Cabok genyagan tuman. Tingang genyagan tuman. Mun ngadukung ka aing. Agan teh di piwarang. Dititah aing ku si guru Dorna. Di piwarang naon? Aing teh dititah niangan Tirta Pawitra. Di piwarang milarian Tirta Pawitra. Aisyah naon goblok. Jeung ukak-ukuk katula. Lo mau ngenog bantu. Bapak teh lain entong. Dina entong lagi jalo mah ngenog. Lagi ngising. Tapi kan dibahas gitu sih. Nah kumaha sih teh. Di piwarang milarian Tirta Pawitra. Iya. Supaya kaharti ku batur Tirta Pawitra teh naon. Tirta Pawitra teh ai hartina Tirta teh cai. Ai Pawitra teh suci. Oh cek kalapa. Ai.
Sing lawak nggak jawab atuh cicing ju cai kalapa we teh. Di piwarang milaran Tirta Pawitra teh ka mana? Mimiti aing dititah nyangan Tirta Pawitra teh ka Leuweung. Ka Leuweung, ya, Leuweung mana? Di Purasara. Ka Leuweung di Purasara. Geus nabeu mun ti Prawasarana. Tapi ka kieu-kieu teh boga lanceuk aing geus ngocomang. Lajeng ini aing ka Leuweung bar. Di tengah Leuweung aing pangi jeung 2 buta. Penak jeung 2 buta. Ngahalangan aing bar. Kalungan aing jeung eta buta. Lajeng eta buta ku aing dijabak jadi dewa bar. Jadi dewa naon? Dewa Indra jeung Dewa Bayu. Da abdi ge dewa kan? Dewa naon sia? Dewa lah. Tapi euy. Pak ganti Pak abdi jadi dewa Pak. Lajeng eta dewa ngahalangan aing sabab cenah teh sanget. Lajeng ku aing ditoropos Leuweung bar kabeh. Aya tangkal nu panggedena ku aing. Tangkal nu panggedena. Eta tangkal nu panggedena dirabut ku aing. Dipeureut mar di alacaina. Hebat Juragan Bima, sia hebat-hebat naon. Kadenge si teh tangkal kai dipeureut. Pogo da anu. Pan Juragan Bima mah gede, gede bohong. Coba sia kumaha nya. Lajeng eta cai peuretan tangkal kai dibawa ka si Gurudorna. Lajeng lain cenah di ieu. Sanes lain. Lamun hayang apa sebenarnya Tirta Pawitra teh di laut. Di laut. Ini aing ka lautan bar. Laut mana? Laut Kidul. Yanti tah deukeut eta. Raja Buaya. Beri tuna Santolo. Beri tuna deui. Raja Bali. Jauh goblok itu jadi kakaler. Nya tadinya cici. Percaya kan? Brus aing ka lautan man. Laut diubek wae. Laut diubek wae. Ada nge kusia. Laut diubek. Tugu dangan kacang. Sekalian pakai asem. Lajeng dilamang saing keur ngubek laut aya nu datang ka aing bar. Aya nu sumping gigi. Saha kan? Bang Emok lain. Sia di mana di laut Bang Emok? Mar kunci pantona lo Cilasup. Daya pantauan kan. Gini tamu. Ulah bijaan tamu teh tuh. Ngomong masih awe. Mending urang ngadukung. Balanya pasien kerupuk. Juragan Bima mah teu bikin kerupuk, mah teu di dahar. Lajeng aya nu datang ka aing mar. Naon? Naga mar. Uluh. Naga mar ka aing datang. Gelut aing jeung naga. Weh. Ya uluh kau tu nyaho naga. Matak jemput uluh ge nyaho aing. Heuh naon? Heuh dengekeun usiang kena. Kita tereueuh kieu aing rek serius ngomong. Cicing. Sakali di ngomong jujur coy. Jempe sieun bener. Aing gelut jeung naga bar. Eta naga ku aing dibatok nepi ka leulus. Naga teh dibatok nepi ka leulus eta naga. Dina mangsa aing dicape gelut jeung naga, aing ngamang di tengah lautan bar. Agan ngamang. Untuk kuning. Gini tamu. Lain bejaan itu dola. Lu tengah jawab.
balanya tuh lah beli kerupuk Mar di si mabdi payahan siput Mar bade agan bade begitu kanak teh racunnya apa tuh manfaat lah jeung sia lajeng tah di lemang sa aing keur ngabang di cai Mar omak lautan anu tadina cing jelelegur ngadak-ngadak jadi simpe Mar omak teh reureuh ngadak-ngadak laut jadi tenang jika di balong lajeng aya nu kaluar cahaya datang ka aing Mar cahaya papat warnani cahaya papat warnani putih kuning abang ireng putih kuning abang ireng putih kuning abang sayang abang toib lajeng eta cahaya ngawujud hiji makhluk cahaya teh ngawujud hiji makhluk eta makhluk teh sarua pisan jeung aing Mar sagala rupana sarua jeung aing ngan leutik Mar sagede kieu tah urang leuwih sagede congcorang uluh sageng congcorang tinggi napak dina salureun cai napak sancang Mar tapi sorakna handaruan lajeng nanya ka aing kumaha saha sia tapi cepot lagi ka sia itu teh ngadongeng goblok lain ngomong jeung sia curugna ka aing itu dijawab ku aing ku aing dijawab saha sia ngajawabna aneh Mar naon sia teh aing teh sia teh aing teh sia hari abdi nu gelo sebisi jelema nempel sebisi lajeng jangan naon sia bima dieu cok aing dengan tirta pawitra lamun sia yang tangi jeung tirta pawitra asup kana cili aing saur saha cek eta bima nu leutik kabayang Mar aing kudu asup kana cilina cek aing teu mungkin aing kudu asup kana cili sia jawabanana leuwih aheng Mar naon saurna tong boros sia bima dunya asup kana cili aing dunya lepat kana cepina gigi lajeng teu disangka teu dinyana aing kasedot asup pada cili-cili Mar kana lepat cili gigi aya naon cili di lepat cili ya tai cili yang cicing yang meser ka apa jika apa jajan di apa matiis teu jajan gigi yang kasir apa ku sia ji da apa di urang mah laki tuh salah wae aing ge ampun lajeng Mar kakara umur-umuran aing hirup menang katenangan jiwa dina jero cili aing Mar jiwa aing tenang Mar teu kahayang teu hayang dahar teu hayang teu mung kakara aing mangani katenangan luar biasa Mar eta bima nu leutik nanya ka aing kumaha rasa sia bima cek aing tenang di dieu jiwa aing tenang kakara umur-umuran aing tenang jiwa jiga kieu tah nu geteangan ku sia teh sabenerna eta katenangan jiwa lajeng geus karasa bima geus cek aing wayahna lamun geus karasa kaluar sia tina ceuli aing mung Mar alim mung aing depetah Mar nah eta mah Mar pulai eta ya cahaya nyeretkeun aing ti jero cahaya nyeretkeun aing ti jero ceuli pubrus di aing ka lautan Mar sing horeng aing ti ngomong ti jeung diri pribadi paingan cek si Semar lamun hafal hayang apal ka Gustina kudu apal heula ka dirina di mana geus apal ka dirina bakal apal ka Gustina di mana geus apal ka Gustina bakal ngerasa bodoh hirupna
lain bodoh teu bisa nulis, lain teu bodoh teu bisa maca, tapi bodoh teu umai, teu umaku hirup anu bogana bar. Daya upaya, teu daya jeung teu upaya, angin kagungan pangeran. Mar, aing geus panggih, Mar. Aya anak, agan. Paingan salira cahaya gilang gumilang pameunteun agan. Luar biasa agan wilujeng anu agan agung. Bagja paingan cahaya luar biasa dawala abdi Pak. Tingali pameunteun juragan Bima nepi ka cahayaan. Nya nu ngageberai kieu. Ya, sarua we tadi ge. Beda jelema tara tirakat mah moal apa kana urusan nu kieu atuh da. Nya, lieur aing dibawa ka nu kitu lieur. Nya. Tah Mar aing teh kahiji ka dieu teh aing panggih jeung si Mar. Kaduana anteur aing Mar hayang panggih jeung pamajikan aing jeung anak aing si Arimbi si Gatot. Tah ieu jang nu diweuh mah jang. Cilaka ieu nu paur mah ieu. Naon si jeung luas. Jang bejakeun jang. Cila ulah bejakeun usia dewa. Sok kita ngomong jempe. Sok kena waktu ngomong. Aya naon bot. Salaresna mah agan saparentosna agan kawartoskeun maot teh diperinggandani teh kajantenan. Kejadian naon? Sekali oge. Kusia. Aing mah geuleun. Salaresna mah agan diperinggandani teh kajantenan saatosna agan kawartoskeun maot teh. Naon ulah. Apan agan teh kawartoskeun maot. Tinggi. Punten ge sanes kasar. Naon? Apan juragan Arimbi teh panginten janten rana pamenang batur mah tinggi. Nah eta mah agan bureng teh nu ngalamar ka saha? Ka Ibu Ratu Arimbi sieun bogoheun. Apa majikan aing loba nu bogoheun. Sumohon ieu pun lanceuk bogoheun. Dagor goblok sia aing. Agan demi Allah agan henteu agan. Tong percaya ke Sidawala agan ulah ka percaya Sidawala. Aing sia hayang aing modar goblok. Tapi bina teuing dengan lenyap aing. Agan abdi mah henteu lamun ieu bogoheun ye. Nah, sia teh. Kuloy. Kulantaran seueur teuing anu ngalamar ka Pringgandani atuh kapaksa di Pringgandani teh aya diayakeun sayemara blabar kawat adu jago. Aya sayemara blabar kawat adu jago. Sumohon. Naon? Saha-saha nu tiasa ngelekeun jago sayemara tiasa ngaboyong Ibu Ratu Arimbi. Saha jagona? Tuang Putra, saha? Iki Boleng. Ti ilaha anak Bima bisa ngenang. Meureun teu totos bisa ngenangna deuleu. Juragan Anom Gatot Kaca nu janten jago saemara kan. Si Gatot, Simon, Mar, isi mabdi. Urang init ka Pringgandani, Mar. Urang awut-awut eta saemara. Nah, agan bade ngawut-ngawut saemara, teu ngeunah pamajikan aing diparebutkeun. Ieu teh hasil salira agan. Moal aya hasib lamun eueuh seuneu. Cukang lantaran tuang garwa nyaeta disaemarakeun teh gara-gara salira anu init ti nagara tanpa pamit ngaleos tanpa permios. Ieu teh agan salaresna mah upami ditinggal kana kanyataanana nu lepat mah agan nah teu wawartos heula. Hebat si Semar. Nu matak sagala rupa kajadian anu tumiba ka diri urang balikeun deui ka urang. Da sadayana oge lir ibarat maledegeun bal kana tembok eta teh hasil urang-urang keneh. Rek ngeunah rek henteu eta hasil urang-urang keneh. Apan dieprekeun agan penak sareng kuringna. Kurung jeung kuringna panantos papenak upami agan ayeuna kaitu bareuna nafsu gugur agan ngamu teh. Mar, luar biasa Mar. Pun bapak jagaan koneng juga.
Jadi aing kudu kumaha? Tah, upami agan bade kaitu, kumaha? Ai kaitu mah kaitu ngan agan kedah ngiringan saya marah. Aing kudu milu saya marah. Sumuhun, melawan si Gatot. Sumuhun. Naon sih teh? Naon? Juragan Gatot Kaca teh putrana Juragan Bima. Dititah gelut anak jeung bapak ngarebutkeun Ibu Ratu Arimi. Tong kagok lamun kitu carana. Juragan Bima jeung Juragan Gatot Kaca merebutkeun Ibu Ratu Arimi, bapak jeung abi hanyaw lah. Ngarebutkeun naon entog. Diuk. Entog gen Arjuna goblok lain sia. Jadi aing kudu milu saya marah. Sumuhun, mar, aing datang ka itu gebirat. Atau agan ka itu na ulah ngange acuk ieu. Aing tong make baju ieu. Sumuhun, make baju naon? Cobian ngange baju Pemda. Atau ngange acuk lejing. Kebayang Juragan Bima ngaku lejing. Mau tengah genu. Tapi kan dibayang-bayang gitu si aing. Baju naon man? Kuji sim abdi salira bade di pasian raksukan. Aing diberi baju. Sumuhun. Tong dipercaya agan lah makanya diberi baju. Mana nang kita di baju? Cicing. Kumaha carana mar? Perem agan. Langsung. Ya iya ge. Iya ari abdi mameremkeun tua socana. Dijiat ku ye Semara Badranaya. Kalayan rahmat sareng pitulung numur bengalam. Ngadak-ngadak dia Bima leungit tampil lebih hilang tanpa karana. Ngajang ngelek jadi makhluk anu pikasieun. Mur cahaya sesekar ingwang. Ulu Kakaya gilang umilang. Allahu Akbar. Teu salah itu bapak. Cing horeng jelema mah kumaha nu nyieun ya euy. Nu nyieuna meri datang na ge entog tuning. Cicing. Nah mar aing jadi kieu. Tah, upami kieu mah moal aya nu uningaeun ka agan. Hebat si Semar luar biasa. Ngiring agan saya marah. Jadi aing lu saya marah. Sumuhun, margi ieu mah tiasa rengse sateatana jago saya marah eleh. Gusti nu agung Juragan Bima budak ieu goblok. Allahu Akbar, Gusti nu agung. Juga terong. Kebatul mah kitu ngahina si mah. Tah, genti wujud, genti nami. Jadi aing genti ngaran. Sumuhun. Saha? Cing, ya tentang usia tentang si gila. Ku Semar. Kuji sim abdi salira bade di pasian nami Pawana Suta. Sumuhun aya hartina. Aya ari Pawana teh hartosna teh angin. Pawana teh angin. Sumuhun ari Suta teh tolak. Jadi agan teh tolak angin. Tapi kate daek cempe kieu sia. Ai Pawana teh angin ari Suta teh hartosna anak. Sumuhun. Jadi agan teh anak angin. Berarti hitut. Gusti. Nah anak angin. Apaan agan maka pungkur dirorokna ge ku Dewa Bayu, Dewa Angin di sawarga Maniloka.
hebat di Semar. Opa jadi Suta teh anaknya punya anak. Semar Suta Entom. Jadi Semar anak Entom. Cepot Suta Doma. Artinya cepot anak Doma. Ya berarti bapak domanya. Ya. Aduh aing. Nah, di buku wae. Ya. Mana akan mini saya malah jadi mar. Urang ini tepring gandani mar. Manga hayu ini mar. Manga. Ayo mar. Hayu jang. Alim. Naon? Alim. Alim naon Asia? Hah? Kakak diajak kuling siapa ke nyemung. Hari bapak. Kudu make logistik. Logika. Cinta itu make logistik gitu. Masih ohang teman tadi atuh. Nya. Make logika kumaha? Apaan urang teh keur nyamar ka Pringgandani teh. Rek nyamar jeung Pawana Suta. Ayeuna Pawana Suta juragan Bima tiluan jeung urang. Di Pringgandani teh kabeh teh nyahoeun ka urang teh. Juragan anom nyahoeun puguh ning. Kabeh di Pringgandani apil-apaleun da urang mineng ka itu. Umalah mun anu curiga. Ya, Pak. Minum aku wae isuk-isuk saya jadi bener ge. Bener jang. Moal anu apaleun ka hiji oge di ditu. Yuk, tuturkeun moal anu apaleun itu. Percaya Bapak aing udah. Lain naon yang di Pringgandani teh loba hutang. Loba kasus dari loba nagih panera aing. Aing ge mah aman aing. Catur di jalanan Pawana Suta Semar Badran Daya Sapala Putra Parantos dumugi di Pringgandani. Ya tadina Saemara pelapar kawat adu jago di alun-alun negara. Raden Gatot Kaca menjadi jago Saemara. Raden Gatot Kaca memang susah melarian tandingna. Beki berang, beki gagah kayaanana Raden Gatot Kaca. Serpat tanang anu jadi patunang kitu kaayaanan. Atuh ye patanang anu pamungkas nyata ti nagara Piantipura. Kakasih Prabu Puspadentangan tosan giliran anu kiwari nyata di tempat para patandang parantos siap siaga datang merat tangga deman. Datang merat tangga deman. Manggul gandrana. Beki yakin aing poe ieu bakal menang ari ini. Sabab aing kaparengkeun poe jadi patanang anu pamungkas. Ngadaguan giliran aing. Patanang anu salajengna nyaeta Prabu Puspadenta saking nagara Piantipura da gini. Ya aing. Yang hebat dulu ilmu bapak dewek lu. Eta ka aing eueuh nuwuheun di dieu. Eta di parapatan tukang baso aing teu boga hutang. Da teu nagih.
Nawaran deui ka ieu habak ke dua mangkok deui dinya teh. Heeh, seubeuh. Is keur kieu memanfaatkeun aing atuh da. Dibayar henteu panu teh manfaatkeun naon aya. Lah, yang juragan Gatot Kaca anjir ngalawan patanang cenggung gede dulu tuh. Oh, ketang tahariwang aing. Tomboro ayeuna geus gede baheula keur leutik. Dina zaman Jabang Tutuka ngalawan buta gede ngaranna Naga Percona sakeak dulu. Komo ayeuna geus gede dulu. Luar biasa di juragan anu manom. Cemeunang anom. Hidup jago. Lanjut. Edan. Edan. Hidup jago. Oke tenera. Ane nyali. Oke tenera. Ane nyali. Hingkang samya panangalaga. Ya. Hingkang ngalaga. Hingkang samya ngalaga. Giri Lusi lan paingan. Giri gunung. Lusi cacing. Paingan tesangka serbuk samerang nyamuk edan si Gatot Kaca. Renyem sawak-awak eta tenggelan. Aing teh di negara aing teh panggagana. Pangsakti na tapi nahak ku si Gatot Kaca 5 menit ge henteu aing. Duh, cilaka. Yang tibatan aing mawa paisan kosong Ratu Arimi rek diculik ku aing. Hei, padega. Abdi bulan, ada. Ada bulan, ada. Katingali biar aing ele. Katingali aing biar ele. Katingali biar aing ele. Semuhun bulan. Aing siap pada mae. Tunu bulan. Hah? Tunu? Semuhun bulan. Di mana maneh? Wina bulan. Sangaran? Iya. Aya naon Gusti? Ningali Ibu Ratu anu dipajangkeun di papangungan. Anu man? Ibu Ratu. Aya yang seueur Indonesia. Ibu Ratu anu dipajangkeun di papangungan. Sia anjing. Kalakah molor. Ibu Ratu anu dipajangkeun dina papangungan. Ibu Ratu. Ratu Kidul. Lain Roh Kidul Ibu Ratu. Semuhun. Anu dipajangkeun dina papangungan. Oleh mana? Belah itu. Belah mana? Itu tuh belah itu. Oh. Belah. Anjing.
itu tuh dipajangkan di papangungan. Anu mana? Anu itu tahu matang hello kodor gitu sih teh. Terus kumaha? Lamun badega keur lengah wayahna culik. Hah? Culik? Hah? Culik? Asa kula culik? Rupa-rupa teh babahan aing bisa lihat. Meningakeun kasadaya para penonton. Umargi patanangna parantos seep. Sanaos ayeuna waktos masih kene siang, ieu saya mara bade ditutup. Wah, sia tuwa ka ditutup atuh sia. Tuwa ka ditutup sia. Awatos sia ge kaula kakara dagang ge kakara tatahar ja. Dadasar ya karek dadasar kaula cia. Sumohon da kumaha patanangna ge parantos seep. Ulah tunaon we cia, kaula cinya ka kaula ya karek dadasar cia. Geuleuh teh kana laju eta teh aing kita tadi. Pada icalan kali teh panitia. Nah, tuh pagi kadila tuh sia. Ada abdi hoyong icalan atuh panitia. Baban. Lo. Awatos ka penonton, baban. Awatos kumaha? Teraskeun ieu saya mara teh. Teraskeun kumaha pan patanangna ge beak. Narek luk jeung ucing. Ayeuna mah kieu we. Kanggo memperpanjang ieu waktos. Maksana teraskeun ieu saya mara. Teraskeun kumaha anu kasep, saha nu rek wani. Ayeuna mah bebaskeun ieu saya mara teh. Bebaskeun kumaha? Bebaskeun ayeuna mah saha wae. Urang mana wae nu kumaha wae anu bisa ngelehkeun kaula oge bogoh ka ibu ratu Arimi bakal dikawinkeun ku kaula. Gitu ya memperpanjang waktu ieu mah. Oh saya mangga. Tegedah wawartos ka ibu ratu tegedah. Asli iya, saya mangga. Kumaha cia kumaha yo? Meningakeun ka para penonton sadayana. Kumaha cia? Wireh aya berita gumira kanggo sadayana. Nyaeta ieu sae mara diteraskeun. Saya beres panitia. Bagus panitia, bagus kewali itu panitia. Saya akan berjualan lagi. Bagus panitia itu. Saya semangat sekali itu. Saya bahkan dagang lagi panitia. Bagus panitia. Hayang daya guludug deh. Kalayan patanangna dibebaskeun. Bebas kumaha cia, bebas kumaha yo. Bebas kumaha cia? Saha wae urang mana wae nu kumaha wae anu bisa ngelehkeun jago saemara bakal langsung ditikakeun sareng Ibu Ratu Arimi Ratu Pringgandani. Mangga diantosan 2 jam ka payun upami teu aya ieu saemara ditutup. Daftar euy. Iasta jingalan dawala kautus pawana suta nyata kanggo daftar mangdaftarkeun pawana suta. Ya abdi ulan, saha? Astra jinga sareng dawala luncat ke tengah lapang. Bari yang koprol. Yang kapuji. Bari yang ditotong. Tapi teulem-eulem. Sanajan getihan dianggap teh biasa wae. Gitu kayaanana. Saha eta ya abdi ulan?
saya ngaran kaula Gatot Subroto gelo berpaman jika nama tidak banget dengan sekian ini siapa yang ngiring saya marah si mohon kan duaan pada ngiring saya marah sanes bulan oh iya nu harap sanes nu tukang sanes abdi macalo bulan abdi memakelar dengan pada luwi oh jadi pangdaftarkan sumohon saha nu bari daftar aya dulur abdi bulan saha namina Pawana Suta saha Pawana Suta leres ade yang ngaran mah teu kasep sumohon bulan kasih pisan mana cing oh biasa bulan mana pau wan susu tata disatukan udin kali biasa mangga ya beres kaya kulan Pawana Suta teh uluh anyung di jauh ti ngarani jelema Gusti nu agung menewa jualun kieu jelema tidak sesuai ekspektasi jelema teh jadi anjeun teh ngaran teh kaula Pawana Suta Pawana Suta leres di mana di Tarogong bulan di Tarogong leres pada ngiring saya marah leres naon sababna anjeun minu saya marah kahiji kaula teh bogoh ka Ibu Ratu Arimi pasti kaduana kaula teh yang boga budak itu tu Gatot Kaca dae Gatot Kaca di aku budak ku kaula di aku anak teu sudi najis ai goblok bapak juga sia dawala baru kenalin bapaknya meureun teh padahal pan bapaknya teh dawalanya panainya nyaho goblok poho jadi anjeun wani ka Gatot Kaca taruh seulah Gatot Kaca na wani henteu ka kaula nya pasti wani ya nuhun dari wani mah ngan lamun telepon jadi anak kaula teu sudi aing goblok anak bapak juga sia baru kenalin bapaknya meureun teh padahal pan bapakna dawalanya goblok aing benyaho sia teman kita tadi jeung aing nya poho wah saya atuh pamik itu cara nama haling dua anana mah nu dua anana haling oh saya mangga haling mang tapi yang di diri lajona teu bisa goblok kadupak atuh dia mah tinggali pan aing dikelut jeung anak aing teu suri goblok aing dibuat anak sia baru kana mau dibayar meureun teh mau dibayar baru kana anakna meureun padahal teh bapana goblok aya ini teh saya mangga sok kasep tong tarik teuing karunya tina beungeut lagi pikarunyaeun pikawatireun tong tarik teuing sangaran teh kaula Pawana Suta leres mending balik aja lan mending balik ke mana balik aja jeung tibatan aja ke bisi tatu kaituna potong leungeun jeung sajabana mending aku bapa we ayeuna jeung tibatan ke era teu sudi aing aku bapa ka sia dawala baru kenalin bapana teh dawala pana teh bapana dawalanya dawala goblok anjing sugan teh si dawala si boleng geus sare are pasti sia teh mah cik kayaknya ho wayahna sebalik moal tiasa mending anjeun ning aku bapa ka kaula najis aku bapa ka sia aing teu sudi aing
Wala. Baru kenalin bapaknya mana namanya. Padahal itu aja bapaknya ada walanya. Anjir. Suganti sidawala. Pengen sengit. Bisa nih. Ini setujuan baso. Oklok pengen diajak jan baso nih. Cik kayaknya maju sekali yo. Rasakan maju what? Lumayan tetengah tijil maju. Lumayan nih. Yap. Maju banyak orang. Kadang-kadang berikan berjuang di medan perang. Woyo. Raden Gatot Kaca ngahuleng ningali kasaktian ieu pawana Suta. Edan hiji mah. Hebat ini what? Edan anjir. Saluhur-luhur lagi tak mau ngaluhuran sirah. Hebat gitu dulu, abang bapaknya dulu. Nah, bapak aing, ampun. Meniup ikan inengen. Kemana ya bapak aing teh nya wah? Hebat anjir. Siap. Jajaran sete batu riweuh milu riweuh goblok. Daing nu riweuh halal laju itu jeung laju ieu. Sia teh ngadon pasya jeung dulur goblok. Ieu teh lemur batur. Ai ngadon pasya jeung dulur. Penghargaan keamanan. Kabina-bina teuing ngadon gelut di lemur aing. Kabina-bina teuing sete nyaho aing hancep. Kabina-bina teuing sete mikir dengan cerebro atuh maneh teh. Ai sete ieu topi. Jang. Mawa. Bejakeun ka urang Garut ke Majang. Nah kumaha kitu wa? Mun nama putra gira harja 3 ulah melakon ieu cu ah. Aku naon wa? Era. Isin kunaon dari wa? Hanya semara leku hancip deui jang. Hebat penyen sok. What iya Ansa Braja. Penastiker sayang tumampara. Barang Raden Gatot Kaca padenga jamak ke pawana Suta dening Ajipan Sabraja. Kadang-kadang Gatot Kaca leuleus lir kapukai punang lir kapas kaujan wat. Dayana para penonton kaget ningali jago rubuh kayanana. Walah jago rubuh. Oh.
Gusti lo paman lulus paman dikumaha tadi kumaha kuai hebat agan meureunnan kitu we pon kumaha agan tadi kumaha hebat agan tuh murid aing deui lah cik kumaha kasyep Gatot Kaca ampun kaula ampun pawana suta atuna tadi jadi bejaan lamun ngaku mah bapak ka kaula tadi teu sudi aing baru kana lain bapana padahal pan bapana da walanya mun lalajo mah ti mimiti lalajo naon lalajo wayang apaleun beleguk tara lalajo wayang sama Waduh, lo Pendra. Barang sadayana para penonton oge sadayana anu aya di wewengkon ieu ningali ieu kajadian. Dewi Arimi kapopohokeun. Atuh kasempetan kanggo para denawa nyata pikeun nyulik Dewi Arimi anu kiwari parangkus di kapung kusedanten dia bala tamtama hangkot puta nanging kalaresan aya salah sabios patugas anu ningali ieu kajadian atuh diguturkeun ka ayanana heah sadayana geunyileung lir nyaeta Dewi Arimi di kapung kura dia bala tamta puta betul. Ibu Ratu rek diculik, Ibu Ratu diculik. Alah, pawana suta, kaula wayahna pangbantoskeun heula Ibu Ratu rek diculik ku para denawa. Saha Ibu Ratu bade diculik? Urang ajar si awan ieu. Edan. Mang, dan jujur sia. Abi mah teu nyana korek henteu, da nyana korek ka dia. Ieu jalaman bangsat korek teh ieu. Naon? Cik jujur, saha eta sebenarnya? Palai uninga saha eta salaresna? Saha nya palai uninga? Bener. Lalajo ti mimiti atuh. Lalajo naon? Cing mang na mamake kopiah jujur. Cik saha eta sebenarnya? Palai uninga, iya. Nonton ti mimiti atuh. Ten aing kudu lalajo naon teh. Ya, paman. Lo saha eta teh paman? Mang kita lalajo. Lain lalajo naon atuh itu mangga resep. Ratu Arimi Ratu Pringgandani di kapung Gusedanten wadia bala tamtama hangkot puta. Ratu Arimi Ratu Pringgandani ukaula baka dibantun kana kara kaula obateng denawa ampun lir bendra barang ieu raja Puspaden tabakang iwat Ibu Ratu Arimi aya nu nyabat ti awang-awang lir satabana satahayam bana wulun lir hayam sinepeting heula duki ngajengkang kayanana idina wat ajar Ibu Ratu di debat aman punten Ibu Ratu ulah mana Ratuna diharap Ratuna paling paling nu patut matuman wah ieu ge neulis ieu ge manis neng daek dijadikeun nomor 21 ampun denawa iya woi
macem-macem kasatria pajaringan tuman teuing sia de. Neng di dieu mah teu aman meninjeng akang hayu neng. Ulah mana ratuna? Hah? Ratuna di mana? Ngarimi teh kieu. Ieu mah ratu lebah haji ieu mah. Wah, keun bae awakna memulus. Waing di bawah syahia. Tapi teuing rek nyokot putri sia. Dunungan menang lanceuk aing dapat menya aing polos. Tapi nabi teuing aing hayang berkembang